Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kesnya hok hit teh bau Kalahkah diambuan ngaca salam lolo bana ibu-ibu tapi hente bagangan! Daun bete, daun salam dibeli, dan mengtatang sing saha anu ngajawab salam didoakan sing lunas hutang, amin. Sarapiki, jamaah, eh eh jamaah, alhamdulillah, saka ini, assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah was wassalala rasulillah Sayyidina Muhammad Ibni Abdulillah walahi wasbih wawala wa hadirin anu kusim-kuring diika hormat anu insya Allah pa Allah dimyaken Alhamdulillah hurang sadaya tiasa patepangda dina ia patempatan buat anu mudah-mudahan Iirengan tes singa jantan ke hiji wasila nggengken safatul udmadinapoikimah amin ya Allah ya robbal alamin hadirin Nano dipika hormat dia diabdi bad nga bahas tentang hutang di-huang non margina sababtesa ketik Ayye nanu boga hutang luwi ga aala daripada an hutang kan

Bahkan jadi bahkan jadinya muuhan aneh cobalamun mikir bahula man memalas pikarunya nya minta tulung diulunganku batur hahaukmak amok aneh ulang hutang kan baik hukum na muubah oleh anu mererek hutang hukum na sunatan jadi pahala bahkan pahala lebih gede sebab naon hari ini ada ngahutang hutang mah butuh pisan itu tak ker anu boga hutang wajib hukum namayar pidau penundaan pelunasan hutang oleh orang-orang yang mampu adalah sebuah kejoliman maka jika hutang kalian ditanggung oleh orang lain yang mampu, maka setujuilah. Jolim jelema <tell> anu angke-angke mayar hutang. Joloban ati daik anu mayar hutang manya. Gitu. li syahidi guludanbi illadain. Semua dosa orang yang mati syahid diampuni, kecuali hutang, kakde mata. tinggal anu mati Said kak bedosana diampuni kecuali hutanguh bahkan kangjeng nabi tuan tu nyolatan jelma anu boga hutang gile mana naonk dile mana na teh hutang mah tadiberre ma. iaanen direbayarak ma ah. beban mata bingung bahkan hutang-hutang bisa jadi haram lamun anu ngijuna teniat mayarh ka pisan teniat mayar mahnyatah se alus-alus na anu nga hutang dan lamun nih kira-kira ka ciri anu teba anu uga hutang na teh tesanggupun pisan mayar nga ikhlaskin kira-kira nas hesekmah sepuluh ribu dua puluh ribu seratus dua ratus bisa diikhlaskan hari hutang berjuta juta mah kan sok rada hese gitu ya oke ada cara nak di bejaan cara nak mengantisipasi anu model gitu kumaha cara nak tuh soalnya naon dina nalika ayu na ayu menta tulung ka orang teh nya ingin jem duit orang tuh disebut ke kurang disebutkan tebobuka duit teh gunung orang jadi bare teh padahal orangnya mata batur nginjem ke orang batur ningali orang teh loba duit alus na ngarana sesama muslimah Kudus saling tolong- menoolong namun kira-kira ningali jele mana teh soke se mayyar tapi orang teh niat hayang nulungan contoh ngijem sajuta anu Aduh Ab priogihalamun200mah biasa sana so, naon nalika hantu mayyar lagi ke kurang bisa diikhlasken 100200 beda say yuta 2 juta kon 10 juta ah, butuh mere jemku masih cara na ya ayat tipsnamacing tipsna, tipsna. Di nalika aya nu kin jem udah biasa arerada -ar -ar jem ajangedak-ngedak bager Punten bro, damang ui ah, Damang ui Ah, gak ga rasa Enak karena hati naik Tuh orang Boga pengabut tuh butuh ui kaman nih jumlah Orang 2 juta, mungkin dibayar ah, gak gampang kan Eta nginjem 2 juta Namun orang kira-kira embung mwa na mar na <gupan> la ngomongbo ka duit a ulang nga bohongdina na kala mga bo sa hukum na nga bohong, Dinana, nali, nga bohong. Hukum, aduh nge o butuh duit ay na urangjum ka manehpikir <gupan> <So, tuh> so, saahan butuh duitla butuh duit. Bijaken. ibenar nama orangnge tadi lagi kam maneh gitu Jing masalah hutang loba hutang salat Aduh kada pisan kudu dibayar hutang puasa kodo anun sami kudu dibayar yang masalah hutang piutang mudah-mudahan orang saya tiasa mayar hutang amin Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Digampangkan milik sang rezekina. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tutup aku pantun. Ke Bandung rek ketan. Jalana ke pasang rahan. Kerbukhar di caketan. Gesang sarak, di jauhan. Adil ini lebih Bung sakit dicarios. Kirang langhung naulah. Kirang-kirang hapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.